Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi qala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail bu'istu liutammima makarimal akhlak. Puji urang panjatkeun kajat Allah Rabbul Izzati, sholawat urang curahkeun ka haribaan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapara keluarga, sahabat, tabi'in, atba' tabi'in ila yaumil qiyamah. Nu mulya para kiai, para asatiz, para tokoh masyarakat. Alhamdulillah Kiai Paharu Rozi Jaka Suara nu mantak disebut Jaka Suara, suara ngeunaheun jasa. Kekedeung ibu-ibu ukuranna datang ka HRS. Kiai Haji Afifuddin termasuk Sohibul Bait Kiai Abdul Gopur Opung, Menpora Kori urang haladir kabeh. Alhamdulillah termasuk Bapak Lurah urang jeung jajaranana, ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ieu bangunna karucem amat ieu. Encan menang berkat bangunna. Tapi insyaallah moal kakurangan berkat. Nu penting sabungkus kulimaan. Lamun sabungkus kulimaan insya Allah mahi, sebab ieu jamaah di luar dugaan cak para panitia. Sugan teh mah deuk aya 10-an panitia untung. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lamun urang ngomongkeun akhlak Kangjeng Rasul, beuh masya Allah indah luar biasa. Ye, lamun isuk-isuk Kangjeng Rasul nanya ka pamajikanna Siti Aisyah, Aisyah aya sarapan naon ayeuna? Cak Siti Aisyah hampura ya Rasul, je eueuhna naon? Nanaon ta kira-kira Bu salaki ibu andai kata salaki teh nanya aya sarapeun naon, dijawab eueuna naon, marah moal? Marah. Padahal mere dieu henteu ya kan, sarapan hayang ngeuna salaki on teh eta. Ya Allah ya Rabb. Tapi Kangjeng teh ketika dijawab teh aya naon, oh Aisyah lamun teh aya naon urang puasa bae. Masya Allah. Laju diajak puasa Siti Aisyah teh ya nurut teh. Ya Rasul urang puasa bae.
tuh Masya Allah lamun ibu-ibu diajak puasa pedah sarapan daek ente kira-kira siapa majikan diajak puasa marah moal marah deh baik ya Allah ya Rabbi indah luar biasa Masya Allah moal aya pacekcok iya mapan ya digawe unggal poe apa salah kita ya unggal poe mere dahan duit terus begaji mere begajihan mere tek pelebah di PHK kakarak saminggu doang pamajikan geus ngacaprak Masya Allah kula mati mimiti kawin can pernah disenangkeun nyebutan gitu mimiti kawin ya Allah padahal mapan enggeus beuh Masya Allah iya boga itu boga kakarak saminggu doang teu dibere duit nyebutna saumur-umur balangsak jelas jelas ya Allah ya Rabbi ngaku bae deui iyalah akhlak Kangjeng Rasul Masya Allah pohara luar biasa tanyakeun ka Siti Aisyah beuh Masya Allah pohara luar biasa jembar padahal mah kadang teu manggih dahar tapi kan senang luar biasa tanyakeun ka Siti Maimunah Masya Allah tanyakeun ka Siti Yatia ka Siti pamajikan anu lain Masya Allah sugan pasea henteu sugan lajuna ieu teh siri jambret henteu padahal mah pamajikan teh ya nu ko ieu teh ya nu kahiji kadua ngarendeng kabeh ya Allah ieu di Cilongok mun aya nu kahiji kadua katilu kaopat ngarendeng pasea moal pancenah deuk nurutan Kangjeng Rasul panas kuduna berarti dibelikan kulkas ya Allah mun ngomongkeun akhlak Kangjeng Rasul ka pamajikan teh pohara luar biasa Siti Aisyah keur nangtung be di jandela neuleuh nu arulin teh datang Kangjeng langsung di tukang teh dipeluk bere leungeunna teh rada nyekel ka kanaon karena S2 naonna teh S2 ya Allah jarorok aki-aki ge ieu tuh Masya Allah salaki ibu osok ente gitu osok di jero kamar doang ya Allah hadirin rahimakumullah istimewa luar biasa kok bisa istimewa Masya Allah samemeh lahir geus boga kaistimewaan samemeh lahir geus boga kaistimewaan kumaha kiai ya negara Mekah diserang ku Raja Abrahatul Asrom nyaho Abrahatul Asrom di negara Yaman harita wagah pohara luar biasa eueuh tanding salam dunia panggagahna eta pasukan nage luar biasa Masya Allah pasukan teh make gajah kabeh tah matakan disebut pasukan bergajah teh eta engke bakal lahirna Kangjeng Rasul tadi nu ditanyakeun teh dina taun naon lain tahun 45 eta tahun gajah ya Allah ya Allah istimewa luar biasa Masya Allah diserang Mekah ngeli kabeh ngareli Masya Allah Haji Rusdi ngeli Haji Rusdi ngeli ka Pabuaran paling mah pamajikan aja di ditu parah teh lompatan ka luhur gunung sarieun parah Masya Allah terus geus eueuh nu bisa ngalawan kabeh ngareli kabeh masrahkeun sapinuna ternyata Allah mere pertolongan nurunkeun pasukan manuk set hiji manuk nyekel batu panas luar biasa terus dibalangkeun teng be langsung kana hulu Rusdi nu botak
atau hancur. Wabeh parah kabeh, salamet lah kota Mekah. Ieu kabeh cak para ahli-ahli, jelema palalinter, dukun nu pinter, jelema nu tukang aribadah kabeh ngomongkeun berkah nabi nu bakal dilahirkeun tahun ayeuna yakni nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, memeh lahir geus mawa keberkahan nu sangat luar biasa. Coba Haji Rusdi boro-boro memeh lahir geus ayana boro-boro lembur salubur keluarga baralangsak. Ya Allah ya Rabbi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, iyalah istimewa nabi urang, maka ajarana diajarkan ku Kangjeng Rasul teh di masjid-masjid. Maka Kangjeng Rasul kamana be hijrah ke Madinah, nu mulai dibangun ia adalah Masjid Kuba. Terus be pembangunan masjid dituturkan ku para sahabat, jang naon kajang iyalah ngajarkeun ajaran akhlakul karimah nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nunuturkeun ajaran Kangjeng Rasul pasti membangun masjid. Di urang muncul Wali Songo, Syekh ieu teh timulai Syekh Raden Rohmat, Syekh Raden Makhdum Ibrahim, Syekh Raden Ainul Yakin, Syekh Raden Qasim, kabeh sampai Syekh Syarif Hidayatullah membangun masjid. Ialah Masjid Syekh Syarif Hidayatullah, ialah Masjid Raden Rohmat, ialah Masjid Raden Qasim. Maka anu tatadina diurang Hindu Bunda, maka terjadilah mayoritas Islam berkah perjuangan para wali songo ialah di masjid-masjid. Jelas. Masya Allah, muncul akhlakul karimah ajaran sang baginda ieu teh di masjid-masjid, termasuk di dieu adalah Masya Allah muncul di Cilongok Abah Arsad bin Abah Haji Ismail baheula mempelopori pembangunan masjid tuh di ditu Masjid Bani Masiin teh ya, ieu sarua dipelopori ku Abah Arsad. Masya Allah, lain bantrak-bantrak. Matakan mudah-mudahan orang bisa nuturkan para pejuang-pejuang Islam, amin. Para wali-wali songo, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Kira-kira orang lamun ka Banten hayang embung ka aku ku Maulana Hasanuddin. Hayang embung. Insyaallah orang ka aku, amin. Sultan Hasanuddin Banten teh keur leutikna di ngaranan ku bapakna Syekh Syarif Hidayatullah Pangeran Sabakingking. Hei, sahadi Sabakingking Pangeran Sabakingking nganti leletiknya nama ditinggalkan ku bapak, jadi teu nyaho ka wajah bapak. Kunaon lantaran ieu teh Syarif terus berjuang di Cilongok ge aya ti leletik teu nyaho ka bapak, aya orang kawin malulu terus beli jukuari cicing be di Lampung teh balik-balik bloon taman. Ya Allah ya Rabbi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mejana di usia 12 tahun digerokeun ku mana ceng ya mak los ka ditu panggihan bapak maneh di mana mak bejana di ditu di Cirebon. Jadi berarti kudu ka Cirebon ya kos kumaha mak wajah bapak anjeun mah kasep lain kos Haji Rusdi nek neuleuna ge. Ya Allah ya Rabbi ya lamun neuleu wajah kasep neuleu wajah geulis keur lapar ge jadi seubeuh ningali kanu kasep teh Masya Allah geus teu inget ka dahar teu inget ka nginum, ningali kanu geulis Masya Allah teu inget ka dahar teu inget ka nginum. Neuleu ka Haji Rusdi Masya Allah hayang utah. Ya Allah sentimen. Kira-kira bu ya kasepan Haji Rusdi apa kasepan Haji Hamid? Bingung ibu ngajawab dah.
Kiai nu kasep tamah. Ya Allah ya Rabbi. Insyaallah ibu-ibu jaga di alam sorga jadi garilis kabeh. Bapak-bapak di alam sorga jadi karasep kabeh. Insyaallah urang kabehan ka sorga amin. Kajian Haji Rusdi mah katinggalan ge. Pangeulaan. Ya Allah. Berangkat Pangeran Sabakingking. Teg kapanggih lah kecing sosok anu sesuai nu diomongkeun ku ibuna boga wibawa luar biasa kaset Masya Allah pinter jelas ditanya ku Sesari Pidetullah Jang di mana kaula ti ujung kulon sangaran Sabakingking rek naon ka dieu rek nyaran bapak saha bapak maneh bejana ngaranna Sari Hidayatullah kos kumaha ieu ciri-cirina ciri-cirina teh kasep irungna mancung putih ngabogaan wibawa percis seperti bapak Masya Allah Sabakingking maneh iya dek jaran bapak lejuna dimaksud ku maneh teh ieu meureunana sumuhun menurut ibu kaula saha ngaran ibu maneh Masya Allah di sangarana dibere 1 juta lamun nyaho ayo 1 juta lamun nyaho ibu na Pangeran Sultan Hasanuddin saha coba anak yang santang anak yang santang Putri Pangeran Pucuk Umun Ratu Kaung Anten iyalah lahir di rahim Bunda Putri Kaung Anten tatea Kaung Anten Masya Allah insya Allah kayak orang zarah ka Ratu Kaung Anten ya ini bunda daripada Pangeran Sultan Hasanuddin Al-Bantan Masya Allah di mana Kiai di Indramayu di situ berdekatan jeung Cirebon tuh ya Allah ya Rabbi Masya Allah saha ibu maneh Ratu Kaung Anten putra mahkota daripada Pangeran Pucuk Umun ya Allah atau bener cak Sari Hidayatullah di hatena ieu anak kaula ngan api-api teu ngaku api-api tengahku ya Allah cak Pangeran Sari Hidayatullah hai Sabakingking ulah ngaku maneh jadi putra kaula sebab tipikal putra kaula nu mampu membangun masjid sapeuting Masya Allah ngageter Pangeran Sabakingking bah sapeuting cekin sapeuting ya Allah titah ngabangun masjid sapeuting akhirnya balik Pangeran Sabakingking heulan teu ditarima kapanggih deui jeung mana ceng kapanggih jeung bapak teu jelas mah parti jelas atuh kumaha ari sifatana mah kapanggih eta teh jelema wibawa kasep sesuai jeung pituduh mah terus tapi na ngomong na kieu ja anak bapak mah ieu tia nu bisa ngabangun masjid sapeuting lamun teu bisa ngabangun masjid sapeuting lain anak bapak ja kitu ngomongna Masya Allah makna kasinggung pada harita lawan ceng tah karek mantep kan lawan bapak sia jieun masjid sapeuting Masya Allah gagah luar biasa mana gagah atuh Ratu Kaung Anten eta tia menguasai para jin pada saat eta mak boga pasukan jin ya Allah ayeuna langsung peuting harita keneh dihudang-hudangkeun jin woi jin hudang termasuk jin aya di asam hudang atuh dihudang-hudang ya Allah ya Rabbi istimewa luar biasa cak jin teh aya naon ya ngabangun masjid waduh aya bae karena gedeg tibra Masya Allah ngabangun eta teh jin teh aya nu teu ngabangun aya
cak bangsa jin teh nu teu milu ngabangun dina malam ieu setan. Waduh, pohara luar biasa. Berarti nu teu ngamali teu milu ngabangun masjid eta naon ngaranna? Setan. Ya Allah ya Rabbi. Langsung di tongkrongan ku pangeran Sabakingking kejeng ku emakna. Masya Allah ratu kaung antan. Terus beti mulai mondasi berangkat aya nu deuk hayang istirahat nyeuleuh. Aya keneh ngamandoran. Waduh, cek ngamandor aya bae deui. Teu bisa ngaroko-roko acan. Ngopi gesek. Beusi teu anggeus. Anggeuskeun. Masya Allah. Eta begitu dur subuh teh anggeus masjid. Masya Allah sapeuting doang. Langsung pangeran Sabakingking azan harita keneh di masjid nu karak anggeus. Masya Allah as-salatu khairum minan naum. Kajawab itu ku Syekh Sarip Hidayatullah di Cirebon. Sadaqta wa barirta wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadenge istimewa luar biasa padahal jauh ti Banten ke Cirebon. Coba andai kata ya Haji Rusdi mas imahna di sisi masjid. Laju aya nu ajan teu kadengean punyana. Pamajikan. Di musola sakitu Masya Allah kenceng suara ajan teu kadengean punyana. Toreknya nama. Kudaon eta Syekh Sarip Hidayatullah jeleg bae datang kadinya ditangke. Jang ujang bener putra Bapak. Ya Allah Sabakingking kuarinya bangun peradaban di Banten, baguskeun agama melalui di masjid ieu lah, maka anjeun ieu adalah sebagai Hasanuddin nu ngabaguskeun agama. Tuh Masya Allah diganti ngaranna Sabakingking jadi Hasanuddin. Masya Allah pohara luar biasa. Ceng cak Sarip Hidayatullah sahabae di Banten anu ngabangun masjid maka adalah dulur maneh. Masya Allah matakan insya Allah urang Cilongok kabeh di dia lantaran keur ngabangun masjid jadi dulur ya tadi pada Sultan Hasanuddin Banten amin. Ya Allah cak Syekh Sarip Hidayatullah ceng bejakeun ka masyarakat Banten saha nu ngabangun masjid ia adalah anak kaula anak Sarip Hidayatullah maka insya Allah lamun urang nyaba jarah ka Cirebon bakalna disambut ku Syekh Sarip Hidayatullah ialah putra-putra kaula anu membangun masjid amin. Ya Allah ya Rabbal alamin mantakan urang Cilongok ulah izin ketika berangkat zarah ke Banten berangkat zarah ka Syekh Sarip Hidayatullah geus datang be ka Banten geus kieu ngomongna teu kudu hadarat deui kakak kula datang ye atuh dulur pangaranna ge paling ngejak Sarip Hidayatullah jak Sultan Hasanuddin sia saha. Ya Allah hadirin waladirat rahimakumullah ialah istimewana Syekh Sarip Hidayatullah yakin anu urang teh urang Cilongok supaya ka aku ku Maulana Hasanuddin Banten supaya ka aku ku Syekh Sarip Hidayatullah yuk urang bangun masjid Agung Tangerang Raya Al Istiqlaliyah jang ieu syahid jang saksi bahwa wahai Sultan Hasanuddin Banten kami masyarakat Cilongok telah membangun masjid Al Istiqlaliyah. Kami masyarakat Cilongok wahai Syekh Sarip Hidayatullah telah membangun masjid daripada Masjid Agung Tangerang Raya Al Istiqlaliyah maka yuk supaya urang ngabogaan saksi siapkeun kabeh teh ya ieu kabeh duit cak paribasa ku Rp1.000 insyaallah jang saksi urang di samping saksi ka Syekh Sarip Hidayatullah ka Sultan Hasanuddin saksi jaga di alam akhirat urang bangga sebagai umat Nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu maca ya Robi Bilna adalah Kiai Haji Apipudin sebagai ketua DKM Masjid Al Istiqlaliyah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa fir lana ma madha ya wasi'al karami huwal
ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نبينا الأمير ناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, mudah-mudahan diukna urang aya dina kucuran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hadirna urang di dieu mudah-mudahan kabanjiran ku barokah sehingga urang aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan jaga di alam akhirat urang babarengan jeung para guru-guru urang jeung para wali-wali Allah terus berangkat di bawah bendera junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bibarkati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jebur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad,
Allahumma gfir ummat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam magfiratan ammatan ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah bihurmati syahri Rabiul Awal, bihurmati syahril Maulid, anzilir rahmata ya Allah wal barakah fi hadzal makan, anzilir rahmah wal barakah ya Allah fi hadzal makan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal ya karim, hadanallahu iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.